Ngesarena kursi. Untung we. Rarek mental obat teh. Ieu mah ditatangga bieu nu keur ngaliwat api-api urang teh kieu tapi teh. Nuju naraon? Obi ngaliwat moal. Hayu moal. Nu mere sapiringnya bawa we. Ka imah tinggal liput teh sebenarnya pamukaankeun tahu asin. Beya, cabe, uyah, pecin, beya disebut teh ke urang Garut mah. Urang dahar dina gigireun kursina urang. Bombak sare gigireun. Dahar teh bakal nikmat, moal aya nu was-wesos moal. Tah kieu dahar nikmat. Aduh Gusti, bismillahirrahmanirrahim. Ieu sok ngeunah menang merek mah nya, beda jeung ngasak sorangan. Ngaliput teuina. Ieu mah jeung samal tuh. Tuh, aduh. Ya Allah. Allahu Akbar. Dahuna. Karena kayak itu. Ampun. Bau kamu teh sopan, batur teh keur beureum. Bau na Gusti nu Agung. Allahu Akbar, urang teh yang sare tenang, ayang dahar tenang. Angga kamu was war. Iya, mana jangar kieu kamu eta ampun peuteuy. Iya lah merek makan di ditu atau di dapur lain di dieu. Awek di dapur mah. Di mana eta teh? Di Mang Oong bieu. Dirinya keur ngaliwat teh pura-pura ngelol bieu teh. Tujuh naraon? Ngaliwat gitu. Nah, abi teh apa? Ngaliwat bieu. Bu abi digeroan meureunnya. Moal. Mana jang abi ti si abah mah besok ingetan jang abi mana? Oh ka era dibere sapiring minta 2 piring. Wah, dikasih hati minta jantung sadiberekna we. Ih. Iya. Si Boang masuk ingetan jang Neng Ajeng cenah sok kitu. Cok beda cok beda. Kesing. Udah merasa piring we. Allahu Akbar. Naon? Asa sweater kamu. Kumaha kitu? Sweater ieu teh. Lah dipake. Kumaha kitu? Hah? Bayang kamu ieu teh. Bereuna menang meuli ampunnya dipake we ieu mah. Teh menang meuli ieu teh tina TikTok aya. Hoodie and Store. Iya, caremeh awaskeun heula tah beh dinya. Hoodie and Store ieu teh. Oh iya teh. Tapi tinggali. Yang bikeun kabalan TikTok awewe. Ieu teh yang bikeun kasih opik. Opik mah da geus loba nu kitu kudu dibikeun. Tingali lucu ieu warnana turna kulit abi mah jadi bodas. Jangan dipake cap mandilaan era teh. Urut mikeun ka batur teh. Ieu teh sweater teh bisa ku awe jeung ku lalaki tinggal mun dikuplukeun kieu gitu. Kesing juga buol tuh mantes tuh. Kieu. Mun dikieukeun mantes ieu mah sok kerudkeun. Sok. Tuh, mantes ieu mah jadi ieu teh sesuai tina tak jeung ieu teh jeung kana sirah teh sing ka benyeng kitu henteu ieu mah. Ari kamu mah naon kitu tulisan tukang ningali. Apaan rupa-rupa modelna teh tuh. Rupa-rupa tuh. Gambar naon eta teh? Gambar sayap lain. Rupa-rupa. Oh lain. Gambar tangkorak eta mah. Simpel kieu ada kanu kuas kieu. Abi mah ieu eta nya. Polos. Gestor polos eta mah halus. Mbak, kamu sok inget ka babaturan we yang pamajikan ningali cocok di abi tingali warnana teh jadi bodas kana kulit. Meuli deui engke bae meuli deui cicing dahar lain mah. Warnana teh asa banyaknya. Allah eta teh yang kabalan kabeh. Aya warna sage, kamu tong mikiran wajang balad wae atuh tingali lucu warna sage tingali. Warna sage yang abi wae tuh ieu mah can dibuka ku abi capna. Yang opatan teh teh. Aing mah. Ngali kamu teh. Amun ieu mah tuh nu polosna, ieu oge unisex tuh. Ieu mah polosna ieu ge lucu. Tuh abi mah teka tingali begeng Yang abi wae atuh semua bae jang setok. Aing kudu meuli deui kamu teh. Kamu mah koret, henteu mikiran eta dahar jang soranganan aya jaket meuli jang babaturan, lain jang pamajikan. Ari kamu teh nanya atuh sih ka abi teh, kot meuni embong pangmerekeun jang pamajikan. Ieu nu geus dipake ku abi, erek dibalikan ka opik cenah. Sugan mah lieur nu dirasa langsung boga sakit teh. Tuh, da ngaleos kitu we nya.